Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wilujeng patepang dangu deui sareng Abah dina pidangan dongeng Sunda anu nyandak jejer carios Jawara Pantura bagian ka-13. Kumaha daramang dulur-dulur Abah sadayana? Alhamdulillah upami daramang sadayana mah mudah-mudahan urang sadayana aya dina panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Satu acana ieu dongeng dilajeng Abah nyuhunkeun pangrojong ti dulur-dulur Abah sadayana ku cara neken subscribe, like, share sareng komen. Kangge lumangsungna karya-karya urang Sunda. Insyaallah Abah sareng Ajo Mantara bakal terus marengan nyarengan para mitra satia di mana wae ayana. Hatur nuhun kana pangrojongna. Mangga atuh para mitra sadayana ulah nyangkolong ting kana waktos padaran dongeng urang anu katunda dugi kanalika nyaeta Sinta Ayu kararaan di perjalanan dikoroyokku sababaraha monyet anu galalede tapi ditulunganku dua jalma. Mangga maha saterasna yu urang Bandungan dugikeun ka rengsena. Ngadenge pengakuan Sinta Ayu yen juragan Sobali teh salakina cakakak eta jalma teh ceuri maningah gakak. Aduh, tong sok gede wadul atunah gelis. Awewe kiwari mah loba pisan ekolna atuh. Cik eta jalma teu percayakeun ka omongan Sinta Ayu. Ari Sinta Ayu diomong kitu timbul wawanena manehna. Kunaon Bapak bisa ngomong kitu jiga nu apal ka kuring? Tanya Sinta Ayu. Ka maneh mah aing teh apal. Tapi keur ka si Sobali mah atuh aing teh apal atuh. Jeung pamajikanana aing apal. Nu matak maneh ulah sok ngabohong atuh. Mending urang kawin jeung akang. Beneran akang teh duda. Akang duda. Ngadengi caritaan eta jalma Sinta Ayu anu tadina sieun jadi robah diganti ku kawani. Pokna keke masalah daek jeung henteu kuring dikawin ku anjeun urang katukangkeun heula. Ayeuna kuring rek tumanya ka maneh. Nah bener maneh teh nyaho ka juragan Sobali jeung pamajikanana kitu? Rek naon atuh nanya ke rumah tangga batur. Kau gawe atuh. Oh. Berarti didinya teu aya harapan ka kuring mun kitu mah nya. Cek Sinta Ayu mere harapan ka eta jalma. Ari dibere harapan kitu mah eta jalma teh rada rendah nadana pok. Emang daek kitu nu geulis dikawin ku akang gitu. Cek eta jalma. Daek kuring tapi aya syaratna. Cek Sinta Ayu. Atuh naon syaratna atuh? Syaratna asal daek nulungan kuring nepikeun ka hasilna. Kumaha maneh daek? Daek atuh akang mah titah naon wae oge asal ulah nyalir janji ka akang mah. Mun nyalir janji atuh akang teh atuh bisa nyawa gantina. Naon kah yang anjeun teh gelis? Cik eta jalma tumanya. Sinta Ayu ngahuleng sakedeungan. Teu lila pok mena nyarita. Syaratna mun hayang nyaho si Sobali teh di dieu boga deui pamajikan. Sementara kuring pamajikan nu kahijina. Jadi kuring teu sudi mun boga saingan. Kaharti meureun kumaneh. Kuring ngadenge beja ayeuna pamajikan si Sobali keur kakandungan
sarua jeung kuring kakandungan anak paling-paling oge sabulan deui oge lahiran. Tuluy kumaha kuring teu hayang mun anak si Sobali tinu ora lalaki, sabab eta bakal jadi saingan keur kuring. Tah mun bisa lamun anakna lalaki paling kumaneh paehan. Kumaha sanggup? Ceuk Sinta Ayu ngajukeun pamentana. Hulang si eta jalma teh ngahulang dina uteukna antara daek jeung henteu, antara percaya jeung henteu, ngagulung ngajadi hiji. Akhirna otak warasna keluar pok nyarita. Kaharti atuh ku akang mun kitu mah kaharti. Tapi keur ngabuktikeun janji si Nyai ka akang masalah daek dikawin ku akang keur ayeuna. Nah naon atuh? Supaya masing-masing percaya gitu tah Nyi. Tong hariwang sementara akang kuring diburuhan hayang sabaraha duit akang. Cik Sinta Ayu minta nominal. Duh sabarahanya. Ari gede isin da akang teh calo. Ari saeutik si ngabodong kena. Duh bingung akang teh ye. Ayeuna mah kieu wae atuh sapantesna we cek si Nyai sabaraha we lah. Sabab pagoan ieu teh kecil berat na atuh. Cik eta jalma eleh deh. Kumaha mun kukuring dibere 1 juta daek teh? Cik Sinta Ayu. Ngadengi kitu eta jalma colohok sabab saumur nyenyuhun hulu manehna can pernah nempo duit 1 juta zaman harita. Atuh kacida daek na atuh Nyi, tapi lain akang anu ngenta nanya Nyi. Eta mah kan karep si Nyai. Si Nyai nu kersa. Oh kan? Cek eta jalma. Ari Sinta Ayu manehna nyokot tasna anu aya di satukangeunana. Tapi barang ceg kana tas ku Sinta Ayu kacekel aya anu genyal barang ditempo jerit Sinta Ayu teh ngajerit nutupan beungeutna. Jerit. Tulungan kuring. Tulung. Sinta Ayu ngajerit nutupan beungeutna. Atuh jalma anu diajak kundeman teh kaget langsung asup ka mobil. Barang breh nu kacekel ku Sinta Ayu teh anak monyet anu masih keneh beureuh. Teu kudu dititah. Kerwek eta anak monyet teh ditewak ku eta jalma tuluy di kantongan. Pok eta jalma teh nyarita ka Sinta Ayu. Geus jawab atuh Nyi. Tong sieun ukur anak monyet moal naon pan aya akang nu bakal ngabelaan ka si Nyai tina gangguan naon wae. Cik eta jalma bari kaluar tina mobil. Tapi ngomong-ngomong akang can ngenalkeun diri ka si Nyai ieu. Ngaran akang teh Codet, Jawara Tatar Kidul. Ieu ka asup wilayah akang ieu. Jadi si Nyai aman. Mun aya naon bejakeun wae atuh ka kuring ka akang yo. Yen kuring teh kitu pamajikanana si Codet kitu. Pasti moal aya anu ngaganggu, moal waranieun atuh batur nu sejen oge ka kuring mah. Ta ayeuna ngaran si Nyai teh saha atuh supaya Kang Codet teh hese nyebut ka si Nyai. Cik si Codet tumanya ka Sinta Ayu. Ari Sinta Ayu ngahulang dina gerentesna. Dina gerentes hatena nyarita. Amit-amit jabang baik. Mun teu keur aya kabutuh kieu mah aing teh sudi teuing aing teh. Ngawuhan jelema anu burung kos kieu. Ngawuhan jeung jalma kieu. Amit-amit ai cik gerentes hate Sinta Ayu. Ari ngaran kuring teh Sinta Ayu, jadi lamun Kang Codet resep ka kuring laksanakeun perintah kuring tadi. Pokona rek awewe komo deui lalaki anak si Sobali tinu ora paehan wae ku Kang Codet. Kumaha Kang Codet sanggup teu? Sinta Ayu tumanya. Ari si Codet ngahuleung sabab manehna geus apal ka Rosmala, bahkan manehna pacundang ku Rosmala teh. Oh, si Nyai teh Sinta Ayu. Kieu atuh ai. Nah teu aya jalan nu
Nah jalan musejen gitu selain eta orok teh kudu dipaehan sementara neng Ayu oge nuju ka kandungan pak katinggalina ku akang bisi kumaha onam akang maka anak neng Ayu sebab aya nama hukum karma teh berlaku gitu neng ay cik si codet bari nyaeta ngusap-ngusap kumisna ngandenge kitu hulang Sinta Ayu ngahulang cek pikirna aya benerna oge ceritaan si Codet sementara aing ngaharepkeun anak lalaki lamun menurut Kang Codet kudu kumaha atuh kumaha lamun eta orok teh dipaling ku akang tuluy barekeun ka batur kumaha ai satuju apa henteu ai lamun dipaling moal pibenereun jeung kacida salahna mun erek kieu geura Kang Codet ayeuna Kang Codet kudu kolingan jeung mak paraji atawa indung beurang nu aya di lemburna awewen si Sobai mun aya tiluanana kolingan bejakeun ka mak paraji mun budak nu dimaksud ngalahirkeun orokna tong ditembongkeun ka indungna bejakeun we eueuh we kitu tah bejakeun eueuh we atawa kieu ganti orok tah kuno tadi tah anak monyet tah anu tadi di kantongan tah benar mending keneh kitu atuh tah engke orokna bawa ku Kang Codet ka mana we jadi tugas Kang Codet ulah ngajauhan mak paraji kumaha Kang satuju teh mun eta orok teh ditukuran jeung anak monyet cik Sinta Ayu nyarita panjang lebar ngeunaan cara maling orok eta ari si Codet unggut-unggutan tah mun kitu akang Codet siap atuh bener-bener cerdas salun pamajikan akang teh cerdas pamajikan akang mah tah ieu duit 1 juta keur Kang Codet 3 juta keur maparaji piraku teh daraekeun atuh cik Sinta Ayu bari ngaluarkeun duit 4 juta tuluy diberekeun ka si Codet atuh si Codet teh bunga kacida pokona neng ai mah calik we atuh di bumi keun masalah ieu mah ku akang Kang Codet anu nguruskeun jeung ngaturna mun kieu carana sabab akang mah nyaho pisan kasih Sobali jeung pamajikanana bahkan lemburna oge akang apal atuh ngan akang rek tumanya ieu ka neng ai mun geus beres ieu masalah kamana akang kudu ngamprokan neng ai cik si Codet tumanya ka Sinta Ayu ari Sinta Ayu ngajawab tong sieun tuh kasih masno nya coba pang tulungankeun supir kuring eta nu tita tadi kamana nya supir kuring tita tadi teu katingali coba Kang pangtulungankeun cik Sinta Ayu karak inget ka supirna nyaeta si Masno. Ari si Masno tita tadi masih diuk dina taneuh ngadenge dipanggil ku dununganana manehna karak muniang hudang bari nembalan. Abdi Dara Putri, aduh. Kadieu no? Tak kenalkeun ieu Kang Codet nu geus nulungan urang. Ira-ira Kang Codet bakal nepungan kuring ngan paling bisa ka imah manehnya. Ke kuring lah nu nyamperkeunana ka imah maneh. Kitu tah no, kumaha paham teu? Paham Dara Putri, paham. Jeung kajadian ieu jadi rahasia kuring jeung manehnya no, paham teu? Diestokeun pisan ku abdi Dara Putri. Tah kieu Kang Codet, ayeuna kuring rek pamit sabab lalang sehat teh kuring ayeuna geus nyingrai kabeh. Kitu tah Kang. Cik Sinta Ayu pamit ka si Codet. Ari si Codet ngajawab, lamun kitu mah sok atuh ngan kade neng ai. Ulah poho karena janji tadi mun beres urusanana urang wawin. Wawin. Kuring moal mantak poho. Cik Sinta Ayu. Sok no parkirkeun mobilna. Mangga Dara Putri. Cik si Masno manehna
bari jeung nyareri oge awak manehna nguniang tuluy asup ka mobil. Tuluy si Mas nu mundurkeun mobil sanggeus aya di nu lega tuluy balik arah dius mobil teh maju ninggalkeun eta tempat. Ari si Codet manehna nembokeun mobil we satungtung can ngiles di pengkolan mah. Sanggeus mobil teh katempo manehna ngalieuk ka baturna pok nyarita. Bung, kadenge teh obrolan dewek tadi jeung calon pamajikan dewek. Kuy laing euy. Jeung kahar teh atuh henteu. Tanya si Codet ka baturna nu ngaran si Gabung. Ari si Gabung nembalan. Aduh puguh kadenge mah jeung kaharti kukuring oge atuh. Tema si Gabung. Syukur atuh ari kaharti mah ta ieu duit keur maneh 1 juta. Kuring 1 juta. Sesana keur nyogok maparaji urang bere rencana. Anu tadi teh mun embungeun culik maparajina. Kitu tak Bu? Karti teh ku ilain Bu. Atuh kaharti ku kuring oge atuh. Da kuring oge da ngadengekeun kita tadi ngadengekeun. Tapi kumaha urang atuh nganyahukeun eta mah pariji yang lain kitu. Si belegug atuh, siapa belegug atuh Bu? Atuh ditanyakeun we, atuh pura-pura urang erek aya anu naon nu ngalahirkeun. Engke ngaku ari mah paraji mah kakak kurang omongan kitu atuh si belegug teh siapa Bu? Ayo nya. Nya atuh ari kitu carana masok atuh. Geus kitu mah bring duanana arindit nuju ka lembur Batu Kayas. Ngaso heula, ngaso. Mangga tuh paramita sadayana dongeng urang teraskeun deui. Cag urang tuna cerita si Codet jeung si Gabung anu rek nyusun rencana jeung maparaji di Batu Kayas. Ayeuna urang guar cerita anu katunda nyaeta Abah Kusman sakulawargi. Harita nuju kempel ka asup juragan Sobali oge aya. Bener we Rosmala tos kakandungan ninca ka 7 bulan. Abah Kusman sareng Ambu Ela kacida bagjana kusabab bakal boga incu anu salila ieu ditunggu-tunggu. Komo ningali juragan Sobali anu banget mikanyaah ka Rosmala, sagala kabutuhan Rosmala dicumponan, malah Rosmala dipasihan kendaraan sedan beureum. Ari Abah Kusman dipasihan mobil pick up khusus keur ngangkut hasil panen keur dibawa ka pasar anu jarakna kacida jauhna. Harita Abah Kusman nuju karumpul di tepas bumina ngobrol perkawis bakal boga incu. Pok Abah Kusman ngomong cacarita, Ambu kumaha perkawis kakandungan Rosmala teh? Nah tos diparios ka mantri kumaha cen hasilna Bu? Saur Abah Kusman tumanya ka Ambu. Ari Ambu ngajawab, ari saur si Neng masae mulus eta teh jeung ieu bah. Saur Ambu teu kebat nyarita. Jeung naon Ambu? Tanya Abah Kusman penasaran. Ari Ambu teruskeun carita. Jabang bayi teh anu aya dina kandungan si Neng teh kacida bageurna Abah. Saur si Neng oge. Can pernah si Neng ngidam atanapi kos nu sejen lah hayang itu hayang ieu. Atawa seueul kumaha kitu kan. Ilaharna nu sejen. Ieu mah biasa weh teu aya reaksina naon kitu tah Abah. Malah mah tanaga si Neng jadi bedas Abah. Seseueun nu sakitu seueurna diangkat Abah ku si Neng sorangan eta teh Abah. Bari jeung saur si Neng teh hampang Abah teu karaos berat gitu bah. Saur Ambu Ela nerangkeun ka kandungan Rosmala anu beda jeung nu sejen. Ari Abah Kusman unggut-unggutan teu lila pok ngomong deui. Atuh ari kitu mah alus atuh. Di kandungan kene
geus mantu ka indung komo mun geus aya di alam dunya pasti eta budak teh babakti ka indung. Ceuk Abah Kusman bari ngareret ka Rosmala. Ari anu direret ukur ngucap amin. Ari Juragan Sobali anu tita tadi calik caket Rosmala ngusapan patuangan Rosmala bari pok. Rek awewe komo lalaki ayah pasti bakal mikanya kahidap. Saur Juragan Sobali bari celengok patuangan Rosmala teh dicium. Ari Rosmala imut bari ngusap rambut Juragan Sobali bari nyarios. Tos atuh Kang, tong diciuman wae atuh si dedena bisi ngambek geura saur Rosmala. Maaf atuh Dek. Tong ngambek ka ayahnya nyedeknya. Mun bade ngambek mah eta ka ibu. Ka ibu we bade ngambek mah. Saur Juragan Sobali bari ngajembel pipi Rosmala. Kabagjaan anu dirasakeun ku keluarga Abah Kusman teu bisa digambarkeun ku carita. Bener-bener keluarga anu sakinah mawaddah warahmah. Tentram ayem loh jinawi. Harita waktu ngagayuh teu karasa. Ti harita waktu nyerelek sabulan setengah geus kaliwat. Artina Rosmala geus nincak kana bulan alang. Para mitra sadayana urang tunda cerita keluarga Abah Kusman. Ayeuna urang guar cerita nu lawas katunda nyatana di Bukit Hideung. Harita ayah naga elor ngahaja ngayakeun babala gempagan. Sadayana jawara tatar diondang diantarana Ganda Rajit, Tatar Kaler, Ki Heulang Ruyuk Tatar Kulon, Ki Codet Tatar Kidul. Ari Tatar Wetan mah khusus dikawasai ku naga elor sorangan. Sakabehna karumpul masing-masing marawa anak buah atuh di jero guha teh ruanganana pinuh ku jawara. Harita naga elor diuk di batu nu biasa dina lalahunanana ngaringkuk piaraanana nyaeta ucing hideung bulu tilu nu dingaranan si Rayud Kasar. Ari para jawara anak buah ayah hempak di palataran nu rada handap hareupeun ki naga elor. Bubukaning cinarita ki naga elor pok manehna nyarita. Waktosna para mitra sadayana cag urang tunda heula atuh padaran dongeng urang ayeuna. Insyaallah urang patepang dangu deui dina waktos sareng galura anu sami. Ku kituna Abah nyuhunkeun hapunten ka sadayana tina kakirangan sareng kalepatan Abah. Ku kituna mangga ka sadayana wilujeng kantun permios.